Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bapak-bapak, ibu-ibu sarehat sadayana. Kesakna sarehat jeung? Asal salakina we barageun nya. Oh jenajang salah kita di PHK, pagawean mancing wae. Alhamdulillah masih keneh boga budak anu nurut ka indung jeung bapak. Jenajang susu budak hese diatur ngaji hese sakolah hese paganan tiktokan we jeung tiktokan. Alhamdulillah masih keneh bisa ngapan bisa kijeuk dibere gratis ku Allah Subhanahu wa taala. Terus aja terus geun ngaosna. Lepan acan. A'udzubillah bismillah alhamdulillah. Usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim tabarrukan bidzikrihi a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala habibuna Allah sayyiduna wa nabiyuna wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Idza dakhala ahlul jannati al jannata wa ahlun nari an naro amarallahu ta'ala an yukhrija minan nari man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal iman. Allahumma shalli ala nuril anwar amin wa sirril asrar wa tiryakil abyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi walhamdulillahi rabbil alamin. Tipayun hayu urang sasarengan muji ka Allah Subhanahu wa taala melalui dua untayan kata sanajan lapanna pondok insyaallah yeung maknana nyogok urang sasarengan ngucapkeun lapan alhamdulillah. Salawat miwa salam tehila muga didugikeun ka makhluk termulia, makhluk yang paling adil dan paling bijaksana, beliau adalah habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehila rahmat sinarang salam Allah muga didugikeun ka kula wargana, ka sahabatna, ka tabiin lah dieuna sing ditepikeun ka orang Cidegok Cigerdogan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para hadirin rahimakumullah, salam hormat pribados anu kahiji disanggakeun ka sadaya tokoh agama. Para ustaz setempat anu sakitu seueurna nu hadir tapi moal disebatan hiji-hijina sabab teu aya daftaranana. Bapak ibu sadaya, bapak ustadz ieu anu sok nguruk Iqra, anu sok ngawuruk Al-Qur'an, anu sok ngawuruk ilmu-ilmu agama, beliau adalah jalmi-jalmi unik. Jalmi anu sangat dibutuhkeun ku masyarakat dimulai jelma aya dina beunteung 4 bulan tepikeun ka paeh jeung bener teu? Sojo lamun keur ngandung 4 bulan manggil RT, manggil RW. Ustaz. Tad, syukuran ieu abdi 4 bulanan. Bener teu, Ce? Sugan manggil babinsa, henteu kan? Manggilna ustaz. Geus beregel budak teh jeung kaluar. 7 poe rek di ekahan, rek di ngaranan, rek di marabahan manggil ka saha? Ka ewa tad, datang tad hayang syukuran.
Terus budak 2 tahun jeung meujehna ngaji Iqra meujehna Al-Qur'an dipasrahkeun ka saha? Ka ustad. Geus balik geus dewasa umur 25 tahun rek kawin hayang dianteun bebeja ka saha? Ustad tepikeun ka modar ka geus modar bebeja ka saha? Ustad. Ah, mantap ustad mah jalma nu multiguna. Maka doakeun ieu para ustad sadaya khususna sohibul majlis sing diberkahkeun elmuna. Sing diberkahkeun umurna. Sing dijembarkeun milik rizkina. Sing dibere kasabaran katabahan ngadiri kurang selaku masyarakatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salam hormat pribados anu kadua ka tokoh negara Manawi Bapak RT aya. Ya. Mana? Ya, alhamdulillah. Bapak RW na aya. Ya. Mana? Alhamdulillah. Bapak lurah aya. Jeung Imam Ghazali eunceul wa khairul umara alladzina yatunal ulama. Pang alus-alusna pamarentah teh adalah pamarentah anu sok daek ngariung jeung para ulama asal niatna rek ngaji lain rek carmu non carmu teh atau cari leupeun gitu. Doakeun ieu Bapak RT Bapak RW anu aya di dieu parat ka ditu ka Bapak Presiden anu teu hadir di dieu sareng pejabat di awal tepikeun ka akhir ti luhur tepikeun ka handap sing dijadikeun para pejabat-pejabat anu dibere ku Allah sifat keadilan. Amin. Sing dibere ku Allah sifat kanyaahan kanu jadi masyarakat. Amin. Ulah sampaikeun pejabat-pejabat urang mencari kesenangan di atas penderitaan rakyat anu auzubillah min. Amin. Salam hormat pribados anu katiluna ka pejabat anu ka pengaman negara. Alhamdulillah aya babinsa. Mudah-mudahan ieu babinsa sing ditulungan ku Allah Subhanahu wa taala bisa ngajadikeun ieu kampung-kampung anu subur makmur gemah ripah loh jenawi. Tadi teh naon teh kudisnya kurang disiplin jenawi. Jadi naon? Kurang. Sugan panyakitan urang dieu mah nya. Salajengna anu ku pribadi tipi hormat bapak-bapak, ibu-ibu, neng-neng, akang-akang ngalengkakeun dua sampean, ngepatkeun dua panangan. Berangkat tipi masing-masing dongkap bayi tempat sing dihalang pura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Anu keur boga kabingung karibu sing diangkat ku Allah kabingung jeung karibuna. Anu loba hutang sing dibere milik jang maya hutangna. Geus kabayar? Anjeun deui. Itu pagawean awewe eta teh. Oh disiganeha gitu, teuing di dieu mah. Beda sigana. Anu can nikah sing dipanggihkeun jung jodona. Amin. Sugan can kawin jeung. Anu tos nikah keluargana sing sakinah mawaddah warohmah. Amin. Nu boga anak-anak sing anak jadi anak soleh jeung soleha. Anu can boga imah sing kajieun imah anu mewah. Anu can boga mobil sing kabeli mobil anu mewah. Can mangkat ka Mekah ngadoa ka Allah ku berkah shalawat ku agungna Kanjeng Nabi ku berkah silaturahmi sing karizkian urang bisa mangkat ka Mekah. Anu paling inti, anu paling mahal, anu paling berharga di mana urang mulih ka jati, mulang ka asal mawateang ngaranna jeung mudah-mudahan mawatna sing husnul khotimah. Alias maut mawa iman, mawa lapan la ilaha illallah Muhammadur. Kunaon jeung make ieu la iman ieu make disebutkeun pang mahalna pang berhargana numawi para hadirin sadaya. Hirup jelma di alam dunia rek pang beungharna mungkin saalam dunia rek pang mulyana jabatan saalam dunia ceuk lamun maot iman teu kabawa di hadapan Allah teu aya nilaian saeutik-eutik aja. Boleh kurang dibuktikan tuh kudu nanyakeun mana dalil jeung hadisna dengan keyakinan urang standar keyakinan orang awam bakal paham. Keur taun ka ditu ka tukang teuing teun barap Bapak Jokowi aya ka Purwakarta. Kacigana ngadondahan ka Semar Hejo dua kali aya. Naon anu terjadi teh saminggu memeh Bapak Jokowi datang ka Semar Hejo, ieu abri unggal poe pulang anting ka pesantren kacigana.
Cikuring teh bapak ayah naon ieu teh asa bulak-balik wae ieu teh jang cenah ke minggu hareup poe Senin bapak Jokowi rek ka dieu keur mangsterilkan tempat caritana teh geus datang kana waktuna ceuk hari Senin subuh santri memeh sarak memeh harudang ieu abdi geus ngajajar di masjid baning kunaon rek ngagungkeun rek nyambut ngamulyakeun bapak presiden atau orang nomor satu se-Indonesia. Eh ari datangna teh leuwih isuk-isuk jam 12. Jam 12 beurang. Abri teh bebe jeung bapak. Ka abri teh nya ka polisi. Abdi hayang salaman ka jeunteu, teu meunang. Hayang dipoto, teu meunang. Tah ieu orang nomor 1 di dunia, di Indonesia rek cicing di mana wae, rek mangkat ka mana wae ditungguan ku polisi jeung abri teh. Dijaga. Orang mulia tuh. Jawab ceuk nu jujur, andaikeun bapak Jokowi maut iman teu kabawa kan Islamnya ceritanya kan keur ka andai-andai bapak Jokowi maut teu kabawa iman ditanya ku malaikat naon mun karana kieu ngaranna cek malaikat Abdullah man robuka saha pangeran anjeun jawab jeung bapak Jokowi bakal bisa jawab mah moal sabab nu bisa ngajawab di jero kubur lain masalah jabatan masalah iman. Lamun iman teu kabawa yakin moal bisa ngajawab. Lamun Bapak Jokowi teu bisa ngajawab bakal dikumakeun jeung ku malaikat. Bakal ditakol ku palu anu mana ieu palu gedena lamun diangkat ku jelema ti mulai Nabi Adam tapi keun ka poe kiamat moal kaangkat moal oyak-oyak acan. Mading ku gede. Ditakol moal Jokowina. Bisa moal kieu ceuk anak Jokowi saat teh ngaranna teh Mang Kaesang Mang Gibran. Abri polisi kabeh ngumpul di makam bapak aing. Bawa senjata, bawa tank baja, bawa bom, bawa rudal, rek naon teh, rek perang jeung malaikat bapak aing bisa disiksa. Kira-kira ceuk bakal bisa moal ngalawan malaikat? Jadi nganyao. Hartina kumaha jabatan satinggi apapun ceuk lamun maut iman teu kabawa teu aya nilaian di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Moal salamet. Rudal rek diperangkeun jeung malaikat lain deui moal beunang malaikat mah bisa diperangan. Cilaka lamun maot iman teu kabawa. Jelma pangbeungharna umpama aya di Cigedogan jelma pangbeungharna imanna 1000 tingkat aya tuh. Panik ku beunghar. Teu tanggung-tanggung panik ku beunghar ceuk. Lain tina tembok lain tina hebel langsung tina emas nya di mana? Nya 1000 tingkat nya tina emas. Lamun meuli pake alih 1 juta 2 juta lamun meulina geus 20-an juta sakali pake dipiceun. Lamun dahar hayang dahar ngahaja ka Singapura. Engke lamun mules ngodolna di Arab Saudi. Heh bani kubungah di makan ngalamun. Jawab ceuk andaikeun ieu jelema anu pangbeungharna sacigedogan. Imahna 1000 tingkat dijieun tina emas. Lamun modal di Arab Saudi, dahar di Singapura, pakaian sakali pake hargana puluhan juta. Lamun maut iman teu kabawa. Ditanya ku malaikat mun karuan akhir, moal bisa ngajawab disiksa moal? Bisa moal kieu ceuk nubeungah teh malaikat damailah. Kuring boga imah sadebu tingkat tina mas kop jang maneh. Kuring boga anu teh gudang duit kop jang maneh bisa moal kitu? Moal apa? Moal bisa. Malaikat moal bisa disogok. Moal. Yeunan hartina jelma maut iman teu kabawa sanajan pangbeungharna salam dunia. Moal aya nilaian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nya kitu deui jelma elmuna luar biasa ibadahna loba aya carita dina kitab hiji ulama santrina loba jamaahna luar biasa. Baningku hebat ieu ulama. Yeul jalma keur ngaji lamun pinuh teh lain dipinggirkeun ka di melebar ngarapung di awang-awang. Tapi cerita ieu masyhur mutawatir dina kitab-kitab anu ulama anu naon ahli sunnah wal jamaah, ieu maotna ulama sebut teu kabawa imana. Apakah ibadah bisa nulungan? Moal bisa. Ilmu bisa nulungan? Moal bisa. Tetap anu berharga di hadapan Allah adalah iman.
Akana mudah-mudahan harapan terakhir urang di mana mulih ka jati mulang ka asal moal teh ngaranana sing kabawa iman jeung. Allahumma ja'al akhirah kalamina mina dunya indan di ajalina min qauli la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ieu para bapak hadirin sadaya, jeung rasul iman sanajan sagede kacang, apal kacang jeung? Apal? Heuh nya ulah bali seuri biasa we atuh. Ia cek kangjeng Nabi Muhammad SAW janji Allah melalui lisan Rasulullah. Sudah pasti Allah jeung Rasul moal mungkin janjina bohong. Beda jeung janji calon presiden, beda jeung janji calon bupati, calon gubernur. Itu manis di bibir, sawarehna meureun. Tapi ia janji Rasul, janji Allah moal aya nu bisa ngabantah. Teu aya hiji pun makhluk anu bisa ngabantah karena bohongna Allah jeung Rasulna. Cek Rasul kumaha? Iza dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun nari anharo amarallahu ta'ala ayyukhrija minan nari mangkana fi qalbi misqala dzarratin minal iman. Tak ieu berita hanya untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Cek Rasul kieu bahasa cik gendogana. Andaikeun engke ahli surga geus arasuk ka surga, ahli neraka caricing di neraka, engke Allah bakal marentahkeun ka malaikat pikeun neangan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu maota teu taubat heula sehingga mawa dosa anu loba ngan pedah imanna teu leungit teu pikeun ka maot. Kumaha cek Rasul? Kaluarkeun, cek Allah kaluarkeun malaikat eta umat Rasulullah anu dina hatena aya iman sagede kacang. Sagede kacang bayangkeun jeung komo lamun iman sagede baskom. Yakin salametna. Makana iman ieu sadayan detik itu kunci terakhir, harapan terakhir jang urang salamet di akhirat asup kana surga Allah Subhanahu. Makana miape ka urang cindegegan, ieu iman dina hate urang ulah dijual kana duit, ulah diturkeunkeun kana duit. Jaga rawat. Tajik ulama yang diantarana jang narawat ngajaga iman ameh kabau mawat wiridan santo sholat subhanallah tilu bulu tilu alhamdulillah tilu bulu tilu Allahu Akbar tilu bulu tilu engke diakhiri ku Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi kasiro wa subhanallah ibu beratau wa astillah ilaha illallah wahdahu la syarik dan sebagainya. Taeta cik ulama salah satu jang ngajaga iman urang ameh kabawa kabawa maon. Hadirin hadirat rahimakumullah, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi anu paling nyaah, anu paling perhatian kanu jadi umatna lebih daripada perhatian indung bapak kanu jadi anakna. Bahkan para ibu bapak sadaya, Nabi Muhammad tong boroning di dunia parat tepikeun ka akhirat bakal ngabela kanu jadi umatna. Kanjeng Nabi ketika dicabut nyawa ku malaikat Izrail itu ngarasakeun nyeri banget dicabut nyawa. Jeung Kanjeng Nabi kumaha Jibril, emangna kieu rasana nyeri dicabut nyawa? Padahal Jibril ieu teu pernah nyabut nyawa panglalaun-launan melainkan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi Kanjeng Nabi ngarasakeun nyeri, ngarasakeun banget nyeri dicabut. Jeung Kanjeng Nabi Jibril, apakah ieu rasana nyeri dicabut nyawa? Muhun ya Rasul, pas kieu nyawa teh dicabutna padahal eta teh launa. Kumaha jawaban Rasulullah SAW? Jibril, andaikeun heuh bener nyerina nyabut nyawa pas kieu kabeh ka nyeri umat kaula keur maot, bahekeun ka dieu. Di kaki paratan cieu, kaki paratan nyerina urang engke dicabut nyawa kusaha ku Rasulullah SAW. Eta di dunia urang can lahir, orang cideg cigedogan caya, tapi pembelaan Rasul geus aya jeung umat-umat Rasul anu aya cigedogan. Bahkan tepikeun ka akhirat Kanjeng Rasul bakal ngabela melalui lisan anu mulia, tercatat dina kitab-kitab hadis dina ulama-ulama anu mulia. Kumaha cek Rasul? Syafaati li ahlil kabairi min ummati. Pertolongan kaula cek Rasul, syafaat kaula itu melebar kepada orang-orang, kepada umat Rasul, para pendosa-pendosa gede.
Kumaca jang lamun dosa leutik, tong broning nu leutik, Pak. Nu gede geus ditulungan ku Rasul, komo anu leutik. Maka teu aya di anu pangkuntung-kuntungna ya umat umat Nabi nu lain peringkat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Nabi Muhammad adalah nabi pangmulya mulyana. Bahkan dari jutaan, mungkin ratusan juta dari sekian banyak makhluk Allah anu diciptakeun, anu pangmulya mulyana hanya satu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mulyana Kanjeng Nabi bisa melebar ka mana wae, bisa melebar ka sawae. Jalma anu mana wae, tempat anu mana wae, waktu iraha wae, Pak. Lamun aya hubungan jeung Rasul, Allah pasti dimulyakeun. Jalma aya hubungan jeung Rasul pasti dimulyakeun. Waktu aya hubungan jeung Rasul pasti dimulyakeun. Tempat anu aya hubungan jeung Rasul pasti dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jeung rek nanya jeung. Di alam dunia kan loba negara teh. Negara mana jeung anu pangmulya-mulyana jeung Allah jeung jeung Rasulna? Jawab di Baledo coba yo. Bapak anu apal negara mana anu pangmulya-mulyana jeung Allah jeung jeung Rasulna? Jeung negara mana? Hiji negara Mekah, kadua negara enakeun dia enakeun itu. Nu alit. Resep nu alit. Negara Mekah, negara Madinah adalah dua negara anu dimuliakeun ku Allah jeung ku Rasul. Sora Rasul ngadiga kieu, salat di masjid kami di Madinah maksudna. Bandingana jeung salat di Masjid Agung itu 1000 kali lipat jeung. Salat di Madinah sakali bandingana 1000 rakaatun salat di Masjid Agung kudua kata. Salat di Mekah hiji bandingana 100.000 salat di Indonesia. Bayangkeun teh, urang di Indonesia hayang meunang salat 1000 kudu 1000 jungkal. Mun urang keur cicing di Madinah, Pak. Urang keur cicing di Mekah, di Madinah salat hiji bandingana 1000 rakaatun di Indonesia. Hiji salat di Mekah bandingana 100.000 salat di Indonesia. Ku Allah dimuliakeun di dua kota Mekah jeung Madinah. Kunaon make dimuliakeun? Karena Mekah jeung Madinah adalah dua tempat anu aya hubungan jeung Rasulullah sallallahu alaihi. Di Mekah adalah tempat lahirna Rasul, di Madinah adalah tempat dikuburna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Mulia nama kajeng Madinah cek Rasul kumaha? Maka jeung bada jeung moal kakeunaan ku fitnah dajjal. Dajjal fitnah paling gede. Bahkan ulah dina salat sok ngadoakeun. Sunat cek ulama baca eta doa. Ame urang teu keuna ku fitnah dajjal sabab dajjal ieu fitnah paling gede ka di akhir zaman. Allahumma inni a'udzu bika min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wa mati min fitnatil masihid. Ku Allah maka jeung Madinah moal diganggu. Dijaga Mekah jeung Madinah mah bisa diganggu dajjal. Kunaon Mekah jeung Madinah teu diganggu dajjal? Sabab Mekah jeung Madinah adalah dua tempat anu aya hubungan jeung Rasulullah sallallahu alaihi. Itu kemuliaan ditinggali di sisi agama. Aina lamun ditinggali di sisi keadaan, ditinggali ku fisik, Arab ieu adalah salah satu negara kaya. Negara anu beunghar. Bangunan tertinggi aya di mana? Di Arab. Padahal kekayaan Arab ieu alamna teu loba, cuma menghasilkan minyak bumi, tapi beunghar luar biasa. Kadenge beja tepikeun ka ayeuna, teuh orang Arab gawe ka Indonesia, tapi lolobana orang Indonesia gawe ka mana? Ka Arab. Tatangga kuring eta saareup sapinggir 20 orang gawe ka Arab. Teu aya orang Arab gawe ka Indonesia, bade beunah. Karena orang Arab beunghar teu butuh pagawean di mana-mana. Bayangkeun Indonesia jeung ribuan kekayaan alam Indonesia. Naon anu teu aya di bumi pertiwi Indonesia? Lauk loba, emas boga, minyak bumi loba.
tatangkala Norway di Indonesia sagala aya jeung subur tanah Indonesia aya jeung urang ngalungkeun siki Norway dialungkeun jadi ngalungkeun siki cengek jadi ngalungkeun siki tomat jadi ngalungkeun siki melon jadi ngalungkeun siki kelopen moal eta mah eta doang nu moal jadi. Sisi kianal we disimpen di tanah pertiwi Indonesia jadi. Tapi sayangna anu kadenge kuceul kuring tapi ye tiba heula tepikeun ka ayeuna nganggutan we jeung urang. Kitu teh. Mulia mana ditinggali dina kekayaan mulia kene Arab. Kunaon Arab dikitukeun ku Allah kan Arab adalah negara anu aya hubungan jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Itu dua anu tepat. Anu kadua, waktu selama 24 jam aya waktu anu dimuliakeun ku Allah, Pak. Aya waktu anu diberkahkeun ku Allah. Jam baraha? Sepertiga malam. Keur waktu tunduk, keur waktu meunang sare, nu tukang sare, anu tukang duit mah geus di pasar. Bener teu? Padahal waktu anu dimuliakeun ku Allah, diberkahkeun ku Allah sehingga jeung Rasul yang zil rabbuna tabaraka wa taala fi kulli lailatin illa sama'id dunya ha hina yabqasu rusulain. Allah ieu turun ka alam dunya lain Allahna kasih sayangna. Parentah Allahna kanya Allah turun ka alam dunya. Rek naon? Rek neangan jalma. Kumaha ceuk Allah? Sahajal ma anu ngadoa dina eta waktu bakal diijabah. Sahajal ma anu menta hampura dina eta waktu ku Allah bakal dihampura jeung. Ajal ma anu menta tulung menta naon wae di eta waktu ku Allah bakal dibere. Itu janji Allah lewat lisan Rasul. Urang piraku teu percaya? Urang ka kolot urang percaya? Ka presiden urang percaya? Piraku ka Rasul teu percaya? Tak ia sepertiga malam adalah waktu anu diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Waktu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaan anak kunaon atuh anu diberkahkeun teh keur waktu tunduh lain jam 8 geurang atuh atau jam 8 peuting wae kieu. Karena sepertiga malam adalah waktu lahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Tempat hubungan jeung Rasul mulia, waktu hubungan jeung Rasul mulia. Anu katilu, jelma anu hubungan jeung Rasul saha panggeulana adalah para nabi. Jumlah para nabi ceuk ulama dimulai Nabi Adam tepikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad jumlahna aya 124.000 nabi. Ieu ceuk ulama memeh Allah nyiptakeun alam dunya jeung eusina. Memeh Allah nyiptakeun langit jeung eusina, can ayana naon? Allah geus marentahkeun ka sadayana para nabi di alam arwah dimulai Nabi Adam tepikeun ka Nabi Isa, ku Allah diparentah iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ceuk ulama kumaha andaikeun di alam arwah dimulai Nabi Adam tepikeun ka Nabi Isa, teu iman ka Nabi Muhammad, maka moal dijadikeun nabi ku Allah. Moal dijadikeun rasul ku Allah. Jadi ti Nabi Adam tepikeun ka Nabi Isa dijadikeun nabi jeung rasul teh kana naon aya hubungan iman dina hatena ka saha ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka para nabi ye pangmulia-muliana golongan manusia. Da aya teh bisa ngelehkeun para nabi ye komunitasna. Kan tetap rajana adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang hayang teu jadi nabi. Moal bisa ceuk tos dinas ku Rasul bahwa la nabiyya ba'di la nabiyya ba'di moal aya di nabi sabada kami wafat. Kumaha lamun orang ceuk gedogan aya ngaku nabi aja teu teu meunang ceuk urang teu meunang lamun ngaku nabi urang kubur kan ceuk Rasul memeh alam dunya dihancurkeun bakal aya jalma anu ngaku nabi minimal 30 orang. La taqumu sa'atu hatta yu'asbud dzalur koriban min sarazina minimal 30 ayeuna rek bakal ngaku nabi ngaku rasul aya can 20 acanya atilu ku 10 deui lamun 20 10 deui ulah urang dieu ulahnya ulah ngaku nabi ulah ngaku rasul tayeu nabi manusia paling mulia golongan manusia paling
mulia dibandingkan manusia nulain naon sabab mulianna aya hubungan hatena iman ka Rasulullah sallallahu alaihi dan pedah di alam arwah. Sabada para nabi saha mulia golongan para sahabat. Sahabat ieu nu ditinggal wafat ku Rasul jeung ulama sami jeung jumlah para nabi aya 124.000 nabi. Ieu dina Sirah Nabawi aya cerita sahabat anu pangkeblug-keblugna. Di antara sahabat pangkeblugna lamun salat subuh teh jeung lain ngadenge adzan. Tapi tonggong geus kapanasan ku panonpoe. Kira-kira jam barahnya? Jam 8 mah sancan panas seger kene nya. Ieu mah kudang teh jeung lamun tonggong geus kapanasan ku panonpoe kara kudang. Lain keblung emang ku Allah dibere sarena teh tingkat dewa eta mah. Ieu cek ulama andaikeun sahabat pangkeblugna ieu. Hiji sahabat pangkeblugna di kilo kamuliaan imana jeung 1000 wali kutub. Jeung 1000 sakelas Syekh Abdul Qadir Jailani ahli ibadah, ahli sedekah, hate pinuh cinta ka Allah ka Rasul jeung ka umatna. 1000 wali kutub ibadahna luar biasa di kilo jeung hiji sahabat pangkeblugna. Berat ka mana jeung? Sahabatna hiji. Berat ka mana jeung? Tinggal jawab teh sing salah. Tengah jawab engke pajarkeun bodoh. Kuna heueuh. Jawab cuma teh hayang nyao ye perbedaan bapak-bapak jeung ibu-ibu. Berat kan hiji, berat kan 1000 jeung 1000. Ieu sahabat hiji. Berat kan 1000, bener. Otakna main. Otakna main. Bapak-bapak coba jawab, berat ka sahabat anu hiji bari keblug apa 1000 wali kutub ahli ibadah hararebat ibadahna? Sahabatna ge keblug salat subuhna jam 9. Ieu mah 1000 wali kutub kelas Abu Bakar ibadah luar biasa, sedekah luar biasa, zikir luar biasa, berat kana hiji berat kana 1000. Angger yakin kan hiji. Kumaha cek ulama cek? Lamun di kilo hiji sahabat pang bodohna pang keblukna dina ibadah jeung kelas 1000 wali kutub ahli ibadah bakal berat keneh ka hiji sahabat bari keblug. Kunaon make kitu? Karena sahabat adalah manusia anu aya hubungan langsung jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanajan hiji, sanajan goreng tapi aya hubungan jeung nu mulia, ya kabuang mulia. Tayinon hikmah ayat irtibat hubungan jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat sanajan panggodokna sanajan pangkeblugna bakal aya pandangan mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala Nabi Muhammad. Golongan katilu para nabi kahiji pangmuliana kadua sahabat katilu para wali-walina Allah. Para kekasih kekasihna Allah jalmi anu hirupna teu dipake nanaon kiwati nyebut jeung mikiran ngaran Allah hatena teu dipinuhan pun hayang nanaon kiwati dipinuhan cinta ka Allah jeung ka Rasulna. Wali seueuh tak ieu para wali dimuliakeun ku Allah karena hate aya ikatan aya hubungan jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hate cinta ka Allah jeung ka Rasulna, lisan jeung naon teh pikiran selalu dipake mikirkeun tentang Allah jeung Rasulna, mantak mulia. Nasib orang Cikidegan kumaha? Urang jadi nabi geus moal bisa ditutup ku Nabi Muhammad. Urang hayang jadi sahabat moal bisa da sahabat mah kudu pendak jeung Rasul. Urang hayang jadi wali hese jeung hese urang kudu ngalikeun dina hate sagala rupa. Urang kudu merangan dunia, urang mah merangan beas naik ke embungnya. Urang mah merangan minyak naik ke embung Rasul wae protes ka Jokowi. Goblok teh pusing aing mah di Jokowi era Jokowi teh beas naik bensin, naik minyak naik. Lain pa Jokowi nu goblok hate urang dan goblok ieu. Teu daek rido nalima kana kahayang ti Allah Subhanahu wa taala. Bisa moal urang mulia. Sebagai penutup kuring rek menyampaikan hiji informasi insyaallah ieu sangat ngabungahkeun jang orang Cigedogan.
informasina abdi lain mendak tina HP, lain mendak tina media sosial, lain ngambil tina TV One, lain ngambil tina Kompas. Ieu informasina dikutip ku Syaikhuna Muhammad Imam Nawawi. Imam Nawawi adalah ulama Indonesia, ulama Nusantara anu viralna di internasional, diakui ilmuna ku orang luar negeri. Syekh Nawawi anjeunna ngutip hiji ucapan Imam Muhammad Idris Syafi'i. Ayo kenal. Muhammad Idris Syafi'i adalah imam mazhab Syafi'iyah. Mazhab kan ada opat, kahiji mazhab Hanafi, pemimpinan imam Hanafi. Kedua mazhab Maliki, pimpinan imam Malik. Tah katilu mazhab Syafi'iyah dipimpin ku Muhammad bin Idris Syafi'i. Informasina kieu cek kupingkeun. Ieu kabar gembira bagi kuring, insyaallah sadayana bakal ngarasakeun ieu gembira sangat luar biasa. Man jamma'a ikhwanan li maulidin nabi wa hayya'a lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'asallahu yaumal qiyamah ma'asiddiqin wasyuhada wasolihin. Hebat tuh. Naon hebat teh? Ngartos. Lamun ngartos mau dijelaskan rek ditutup ayeuna ge. Ngartos teh ceuk? Teu. Mun teu ngartos rek dihartoskeun. Cek orang Cigedogan kieu, mamba manjama'a ikhwanan. Sahajalma ngumpulkeun duduluran. Orang kidul, orang kaler, orang kulon diundang, orang Ciganeage diundang. Rek naon ceuk? Li maulidin nabi, rek ngarayakeun, rek ngamariakeun, rek ngagungkeun maulid nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon ngagungkeunna? Cek imam, cek imam Syafi'i, wa hayya lahum ta'aman. Jadi ngagungkeunna teh kunyadiakeun kadahar. Imam Syafi'i teu ngomongkeun Al-Qur'an. Imam Syafi'i teu ngomongkeun shalawat, ngomongkeun kumere kadaharan. Sarwa akur jeung Imam Mandabibi. Anjeunna nguningakeun bahwa Pang Abdul Abdolna ngagungkeun Maulid Nabi adalah it'amu to'am. Naon it'amu to'am teh? Mere kadaharan. Anu kadua, maca Al-Qur'an. Anu katilu, baca shalawat. Tinggal ieu. Ulama kok bisa-bisana kadaharan ditempatkeun pangluhurna. Kadua Al-Qur'an, katilu shalawat. Kunaon? Bisa ngejawab tuh. Padahal lamun dibandingkan ieu, ieu Qur'an, ieu kejo, kejo tapi dahadeun beureun. Qur'an jeung kejo ceuk muliaan mana? Sepakat kabeh bakal ngomongkeun muliaan. Baning ku mulia Al-Qur'an ceuk teu bisa nyekelang tanpa boga wudu. Lamun Al-Qur'an dibuka ditingali meunang ganjaran teu? Lamun kejo ditingali meunang naon? Lamun maya, bener teu? Ya lamun ditingali dina fisikna KB sepakat mulia kene Al-Qur'an. Tapi kunaon ulama kadaharan dijadikeun Pak Abdul Abdul napikeun ngareakeun Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditingali-tingali dirasa-rasa sing horeng dina kadaharan menyimpan kasih sayang, kaduana dina kadaharan bakal senang jalma anu narimana. Kieu we lah gambaranna cing bis ame karasa kurang. Di RW 1 aya ngareakeun muludan. RW 2 muludan. RW 3 muludan. Ngan pedah cara ngareakeunna beda-beda. Ari RW 1 muludanna teh kuna bagi-bagi kadaharan jeung ti jam 8 tepikeun ka jam 12. Eueuh maca Quran, eueuh maca surat ama kadaharan we dibagi-bagi. Ari RW 2 muludanna teh eueuh kadaharan, eueuh cai, eueuh cau. Ngan maca Quran aja ti jam 8 tepikeun ka jam 12. RW 3 sarua muludan. Ngan nu dibacana nu dipake ngagungkeun ka nabina teh maca shalawat unggul berjanji sarful anam deba dan sebagainya ti jam 8 tepikeun ka jam 2. Eueuh cai, eueuh cau. Jawab sing jujur ye. Ulah bohong. Jangan ada dusta di antara kita. Andaikeun orang Cigedogan diundang ku tilu panitia RW 1, RW 2 jeung RW 3. Jawab je bapak-bapak heula. Urang bakal datang ke RW 1, RW 2, RW 3.
Ari bapak-bapak ari datang ke RWG, RW2, RW3. Sarua dewek ejel bakal datang ke RW hiji. Masalahna kieu, lamun jelema hadir di RW2 di jam 8 jam 12. Ngarasula. Moal aya anu senang moal. Omong eueuh cai eueuh cau. Leres teu? Sarua kuring ge bakal kitu goblok teh ieu mulu dan lila-lila teuing. Kuring ge moal bunga lamun teu dibere duit-duit teuing mah. Datang di RW 3 sarua jeung tapi dina RW 1 tingali. Aya moal jelema nu dibere kadaran ti jam 8 ka jam 12 panitia hayo we terus bari kadaran. Aya moal anu teu bungaheun. Yakin ti kolot tepikeun ka budak bakal barungan. Kuring ge sarua bakal barungan. Aya kabungahan sedangkan cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tingali janji Allah. Janji Rasul ka jalma anu mere kabungan ka jalma mere kumaha idkhalus sururi ala qalbi mu'minin khairun min ibadati sittina sana mere kabungah kanji jalma muhin lain 10 lain 20 hiji cek Rasul urang mere kabungah kunaon kabungahna ku mere kadaharan tapi jeung minumna bisa kabeula dibere ku urang kadaharan bungaheun moal jalma bunga ta eta kabunga nu aya dina hate jelema disebut ku Allah dibikin pahala ka jelema anu mere kabungana 60 taun ibadah diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji ceu bayangkeun urang mere kadaharan mere sabungkus nasi jeung caina jeung udunna ame bungaheun panjang udunna leuwih bunga. Lepas karunya bapak-bapak aja geus dahat teu udud asa ditampilingan Cina. Nah. Ududna aweh leuwih bunga. Tak ieu hiji jelema mukmin nu dibangetkeun kurang kurang dibungakeun ku Allah dibere pahala bandingana 60 taun ibadah ditarima jeung 60 taun ibadah teu kasalanggu mancing heula urang. 60 taun pahala ibadah teu kasalanggu main judi slot heula. Bayangkeun coba. Teu bageur kumaha Gusti Allah. Ya ada salah satu kasih sayang Allah anu dibikin khusus jang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gampang teu? Gampang. Ayeuna urang umur 60 taun belum tentu 60 taun pinuh ku ibadah. Lamun teh aya ibadahna teuing diterima teuing henteu, tapi mere kadaharan. Hiji jelema muin dibungahkeun ku urang, urang meunang pahala 60 taun diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Aya arti daripada wa ma arsalnaka rahmatan lil kasih sayang Allah teh kitu. Aya nu leuwih ekstrem deui, aya apa? Man adkhala ala mu'minin sururon khalaqallahu ta'ala min zalika surur sab'ina alfa malakin yastaghfiruna lahum ila yaumil qiyamah. Oh, subhanallah. Allah bener-bener nyaah ka urang ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu pahala teu pernah dibikeun ka umat Nabi Muhammad. Cek Rasul saha jalma anu mere kabungah ka hate jelema mukmin ari kabungana ku naon wae ceuk kan di antaranana bunga teh lamun geus dibere terus teu urang dibere sembako bunga teu bunga sadaya di sembako aya tulisan colok nomor 1 terus ya anu penting bunga lah kaya jelema anu mere kabunga ka hate mukmin eta kabunga dina hate mukmin dicabut ku Allah dijadikeun 70.000 malaikat hiji jelema dina hateuna meunang bunga eta kabunga ku Allah ciptakeun 70.000 malaikat. Yang naon 70.000 malaikat? Yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Ieu malaikat mangmentakeun hampura ka jelema anu mere bunga tadi tepikeun ka era mentampurana ila yaumil qiyamah tepikeun ka alam dunya dihancurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hewat teh. Hewat mata sing rajeun mere kadaharan cenah. Komo terutama ya abi merhatikan kanu keur ngabangun biasana anu ngabangun ya sok meredaharnya tak lamun meredah teh biasana bayaran sok diletikan leres teu lamun teu dahar cenah ge 150.000 lamun jeung dahar jadi 120.000
Teta dahareta mulai nilai anjing. Ameh ayah nilaian, geus hargana 150.000 teu jendah. Ke urang beredah anjing. Ta urang meredah ka jelema anu keur neangan napakah jang pamajikan jang anak itu leuwih mulia daripada urang beres nyen imahna. Bakal bunga heun ta eta dina kabunga ieu tong ditingali bahwa ieu teh kejo kana beuteung tai ulah kituna. Di balik kadaran aya menyenangkan orang-orang mukmin. Leres teu? Leres pan tadi ge pan urang mulu dan pas datang ka RW hiji leres teu karena itu akan mendapatkan kabungahan, kauntungan. Siap urang meredahan? Siap. Kurang sedikit tanya ya tentang dahar ya. Jadi lah menanyakan, non ulu dan hasilnya dahar itu. Bila dianggap sepele, ya mereka daharan adalah salah satu sunat Nabi Muhammad SAW. Adalah salah satu karsep baginda Nabi Muhammad SAW. Bila dianggap bahwa sunat Nabi teh yusur, weh. Bila dianggap bahwa sunat Nabi teh pakai baju putih, ya mereka daharan salah satu sunat Nabi Muhammad SAW. Sedikit tentang dahar. Amin urang ulah nganggap sepele mere dahar ka jelema. Kahiji di antara cik mere dahar, kan tadi mah kabugahnya. Ima tina zatiah mere daharna, mere kadaharan. Kahiji jelema mere kadaharan ieu bakal dimudahkeun asup ka surga. Bi goiri hisab tanpa repot moal ditilang heula ku polisi. Ku malaikat itu. Kadua, mere kadaharan ieu bakal melipat gandakan pahala kahadean. Anu katilu di antaranya ieu anu bating diceritain apa bisa teberes katilu mere kadaran ieu mantak dijauhkeun tina balai. Aya sahabat ngaranna Imam Abi Hurairah anjeunna dongkap ka Rasul seueur anu ditaroskeun ngan salah satuna ceuk Imam Abi Hurairah ya Rasul coba caritakeun ka abdi hiji amal hiji tingkah anu panghade-hadena dina agama Islam. Rasul jawabna kumaha cik? It'amut to'am. Mere dahar. Henteu kieu cek Rasul teh pang alus-alusna ibadah ribuan rakaat. Henteu teh kitu. Anu pang alus-alusna ngaji unggal poe teu kitu. Rasul ngomongkeun it'amut to'am. Hoi teman-teman teh. Mere dahar mah. Cingali ieu Rasul mere beja mere nyaho ka Imam Hurai Abi Hurairah bahwa pang alus-alusna tingkah dina agama Islam. Mereka dahara diteruskan kaduana insyaallah salam menyebarkan salam anu katiluna silaturahmi kumacuk Rasul padukhulul jannata bigorisa maka hukmane arasul ka surga tanpa dihisap tanpa repot tanpa ditilang ku malaikat. Enakeun teu? Enakeun. Ieu lain masalah kurang bener jeung teu bener, lain masalah kurang ibadah bener jeung teu bener, ieu masalah kasih sayang Allah, rahmat Allah. Urang ka surga moal bisa ku ibadah urang moal. Sehebat apapun urang moal aya nu bisa ka surga dengan ibadah. Tapi ka surga dengan naon? Dengan kasih sayang Allah, dengan rahmat Allah. Tah salah satu hayang menang rahmat Allah teh mereda. Siap meredahan. Cik panitia nyariakeun dahar teu? Cenah bejana meuncit embe opat. Lamun teu dahar teh gerebeg dapurna teh. Karena inti dina maulud kudu mere kabung kabunga Rasul bakal bungaeun lamun jelma mumin dibungakeun tadi antara ku dibere dah siap dah siap maaf panitia ya geun aduh aing geus ketempuhan cenah ieu hiji tah kasih sayang Allah anu dibikeun ka jelma anu mere dahar di antarana asup ka surga moal dihis gampangnya gampang tapi hese hari apoe anu kadua bahwa meredahar ieu pahala kasih sayang Allah anu dibikeun ka jelema anu meredahar bisa melipat gandakan kahadean bukan salipat dua lipat ribuan lipat cik. Sayyidina Ali karamallahu wajah dipanggil ku Rasul cik Kanjeng Nabi Ali haang mereneo kadieu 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 Kanjeng Nabi ngariung jeung Sayyidina Ali duaan di hiji tempat teu aya sasaha. Rasul ieu wasiat ka Sayyidina Ali seueur wasiat ngan di antaranana ieu salah satu wasiat Rasulullah anu disampaikeun ka Sayyidina Ali ieu. Ali man at'ama ta'aman musliman bi thayyibi nafsin. Ieu lapat muslimun apa geus? Untuk ieu untuk muslimun, untuk segat jama
hiji muslim. Kurang mereka daharan hiji muslim. Bari mereka daharan ka muslim tersebut bunga. Senang urang dirizkian ku Allah bisa meredahan ka jelma mukmin. Kumaha bagianna? Kataballahu lahu alfa alfi hasanatin wa maha anhu alfa alfi sayyatin wa rafa lahu alfa darajatin. Luar biasa tuh. Luar biasa, anu luar biasa na teuing teu ngarti cenah ge. Cek Kangjeng Nabi eta jalma anu mere kadaharan jelma muslim bari merena dengan bunga urang seneng bisa meredahan. Maka dina eta kadaharan ceuk. Dina kabunga eta jelma muslim ku Allah dieunkeun naon pahalana 1000 ribu. 1000 dikali 1000 baraha? 1 juta. Dicatetkeun 1 juta kahadean. Wa maha anhu alfa alfi zaitin dihapus 1 juta kagorengan. Urang sapoe meunang bara hiji kagorengan ngomongkeun batur, ngomongkeun saha, maka 1 juta kagorengan dilebur ku Allah Subhanahu wa taala. Wa rafa'alahu al-badaratin 1000 derajat diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu pahala jang saha? Jang jalma anu mereda dahar. Wa siap aya urang dahar, siap teu dahar? Siap. Saenyakeun naon oleh-olehna? Dahar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, uih deui kana tadi kana informasi anu disampaikeun ku Imam Syafi'i. Jalma anu ngagungkeun Maulid Nabi dengan cara ngundang tetangga nyadiakeun kadaharan terus migawe kaalusan kumaha bagianna, Pak? Ba'asallahu yaumal qiyamah ma'asiddiqin wasyuhada wassolihin. Maka ieu jalma anu ngagungkeun Maulid Nabi ku mere kadaharan atawa non wae bakal meunang 3 bagian. Ima salah sahijina kahiji bakal diriungkeun jeung golongan para nabi. Lamun henteu jeung para nabi mah bakal diriungkeun jeung golongan para syuhada, para sahabat anu mati syahid. Anu katilu lamun urang teu asup ka dinya minimalna diasupkeun para wali-wali anu Allah, kekasih-kekasihna Allah. Enak teu? Naon cenah enakna urang teu jadi nabi ngariung jeung nabi? Naon enakna urang teu jadi syuhada, teu jadi sahabat tapi ngadiung jeung sahabat? Naon urang enakna teu jadi wali ngadiung jeung wali? Kieu gambaranna ameh karasa. Naon anu terjadi di dunia itulah anu bakal terjadi di akhirat. Kuring ngiring jeung guru anyar kene mah santren can bisa ngaji dibawa ku guru yang urang ngilu akang ngarek buludan. Dibawa tah ngilu jeung guru nuturkeun we bujurna terus. Guru disuguhan anggur, disuguhan buah, kuring geus sarua. Bisa menikmati apa yang guru kuring nikmati. Guru ngadar anggur, sarua kuring nyomot anggur. Bahkan lo mau ngitung lo, lo pake naik kuring. Apa guru madahan, nah kita bisa pajarkan. Waduh, kiai kalaparan kena. Ari kuring mana penting, sebuah wae paduli teuing. Habak deh, habak deh. Guru kuring menang dahar, jeung gurame sarua kuring bisa menikmati. Tenak na gurame ngan bedana seletik. Ari guru mah balik teh meunang kardus jeung bakakakna jeung amplopna kuring mah teu meunang sakitu doang. Tapi minimal aja ieu kuring anu teu lain kiai teu bisa ngaji tapi kan kaina can bisa ngaji ketika ngariung jeung kiai kuring bisa menikmati apa yang mereka menikmati. Sarua di akhirat najan urang lain nabi minimal urang bisa menikmati apa yang nabi nikmati ing di poel kiamah. Urang lain suhada lain sahabat urang ngariung jeung sahabat minimalna urang bisa menikmati apa yang akan yang mereka nikmati. Sarua urang ngariung jeung para wali sanajan urang lain para wali ce najan urang lain para wali wae bapak urang akan bisa menikmati apa yang para wali nikmati ing di poe kiamah. Amin ya robbal. Bungah teu senang teu mata ulah eureun muludan. Naon harapana? Sugan urang ngariung jeung para nabi, para suhada jeung para wali-wali Allah Subhanahu. Sawa kan tadi ge urang jadi nabi geus moal bisa. Urang hayang mati sahid jeung waduh repot urang kudu nya hareupan rudal. Urang kudu nya hareupan pay, urang nya hareupan minyak rege teu wadinya. Urang jadi wali repot. Tapi ieu aya kasih sayang Allah. Aya rahmat Allah anu menang rahmat ieu harus melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan para hadirin sadaya anu ngorbankeun tanagana
anu ngorbankeun pikiranna, anu ngorbankeun naon sagala rupana sing mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal alamin. Mungkin sakuring sakiwae kirang langkungna diungkul ya punten. Ya intina mah naon dahar kalahnya. Naon bae eta na meunana dahar. Bungakeun jelma mukmin. Jeung kuring aya waktos rante hiji deui jadi apunten ka pangersa moal biasa kabumi deui bade langsung berangkat ari nyapunten lah sagadungna sanes teu narima kana naon disadiakeun abdi narima bae sorakaun deui mangga. Kirang langkungna nyukeun diapunten wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu-dulu ke Bukalong, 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 ke